karena sare subatan berjeng betah rohatan tegas enak-enakan abi kana badan biqati amali kana megatkeun pirang-pirang amal. Jadi Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan iyadat masihan petunjuk bahwa secara karakter fitrah awak orang lu damel ku Allah gitu. Disaugikeun kana alam naon? Alam penting pikeun istirahat gitu. Supaya betah beurang jeung aktivitas. Ya dalilna waja'al biqatib amalikan megatkeun pagawean. Wajah ngajadikeun Rabb annahara kana beurang nusuran kana nyebar. Mansuran tegasna disebarkeun fi dina nahar gitu. Maksudnya disebarkan non bidunahar libtiga rezeki karena nyupi rezeki wagenda rezeki. Jadi aktivitas bagusna karakteristik awak orang nih mayoritas harus aya di berang gitu. Lamun orang terkena dibalikkan secara terus menerus itu awak orang pasti bahaya itu. Lamun secara terus menerus gitu. Wari Rob etaladzidat arasala nu ngadatangkeun ladi arya kana pirang angin wa pigotin arriha nusuran barijeng sembar bayana di rahmati dinas samemeh rahmatna itu Rabb mutapirqatan tegasna bari pisah-pisah kudamal mautri dinas samemehna hujan wa pikiraatin jeung eta jeung bisukuna si kalawan sukuna sin tah beneun kan baca tahbib wa bihura jeung eta dina kirat nusajan ma bisukuna kalawan sukuna sin wa fathil nun patah nun mas dalam beri masa wa bihura jeung eta dina kirat nusajan ma bisukuna kalawan sukuna sin wa dam muhadati jeung didamakeun lucekan hiji badalan nuning bari jadi ganti nun ay mubasyiratin pirang-pirang sumebar sami eta wa berada ula jeung ay mufradan awal kirat awal eta nusurun apa nusurun ka rasulin sama rasulin wal akhirati jeung ari mufrad anu akhir eta nasyirun apa nasyirun samina hartina masami nu sumembar wa anzalna jeung nurunkeun kaun agung minas sainti langit man kana hujan teh nguron nu nyucikeun mutarenzikeun nu ya supaya ngahirupkeun kaun agung bi kalawan maan baldatan ka nagarat mayitatan nu paeh biasawin nu sarwa bi dina lapan mayitan teh zakarum mudzakar man manas Dzikruhu ari ngamudzakarkeun lapan mayitan kenapa tidak mayitatan gitu eta beti bari makan ikan ngitung-ngitung tempat wa nuski jeung nyebor kalau agung kana itu ma'an ay makan say mimatina pernah halakna nu ngadam agung an aman kana pirang-pirang ingon ibilan tegas naon taw bakon sapi wa gona manjeng doma wa nasya jeung pirang-pirang manuta kaluna ba jamu inasina panasya tajaminas wasun ngelasana ban anasi teta nasinu lapan nasinu wabdilat maka diganti nunun ya akan ya udgi macing dadegam biha dina itu ya no ya aw jamu insiun ta jamal lapan insi walaqad sarab ujung demi teman-teman ngabagi-bagi kalau nu agung ka itu maan matana cai bainahum antara unas eta karusban ari mah pitutur itu unas asu sama data ke rumah eta terakur petalu gimat yang dia tukang guna untuk uta bidainta wa fikratin jeung eta bin ulama yad guru bisukunita kan sukunata wa dam yakam ayat nikmatallahi gitu tegasna narima pitutur karena nikmat Allah bi kamaan gitu maksudna fa ba maka nolak saksarunasi lolobana manusa ila kapuron angin kana nampik judan nampik nikmat haitsu qalu sayan ngucap itu aktar kabeh mutirna di hujanan abisa daya binau ikada gitu kalawan bentang anu gitu walau sina dia sumna ieu lain ku Allah gitu pada kitu mun bahasa jelema enak mah padahal Allah geus lain geus deui lah tiap detik bahkan lebih sakedeungkeun detik selalu nembongkeun kekawasaanana gitu bahasa fenomena alam teh jero-jero nama nya pasti dikersakeun ku Allah gitu. Secirina naon loba nu luar tina dugaan para ahli gitu. Walasina jeung lamun rek ngarepkeun kauna agung la ba'ats maka yak tingutus kana agung kula qaryatin ka sakabe kampung nadiran kono nyingsieunan wahipun nyingsieunan itu nadirah lakalina qarya lakin batna kata pinangutus kauna agung kanjen ilalil qura kali pekampungan qarya qura nadiran bari nyingsieunan dia untuk masuk bagede non ajruka ganjaran ajen ganjaran ajen pala tutimu maka ulah turut anjeun ka pun kabar
pihawahum dina kayang kafirin wajah hidup jeung kudu merangan anjeun ka kafirin bikan Quran Quran jadan kan merangan kafiran agung wa jeung ari Allah taala tidak maraja nu ngadatangkeun itu ladzi ieu nya ketentuan aya teh bener urang we can nempo batur mobil duit gitu di teangan laut ieu teh gitu. Jadi uniknya laut itu bertemu gitu. Di tengah laut nih. Tapi sisi kanan tawar, sisi kiri asin gitu. Berarti teu kapisah ku daratan gitu. Ayat itu gitu. Itu kehebatan Al-Qur'an. Ini mau berlaku surut sampai anak pun berlaku gitu. Emang ayat itu gitu. Arsalahuma tegasna ngutus Allah ta'ala dikatu bahrain mutajawiraini bari jeung siri nyandingan duanana hadari etat bunu tawar pura tundur banget sadur udu batisna banget tawarna wadanya eta milhun anu asin ujajun banget asin sadur batisna banget asinna mutajawir gitu siri sandingan yang ngareneng lah gitu tapi itu campur antara tawarnya asin wajahnya jadikeun Allah bainahuma antara tu bahrain barzahun kana halang ajeun halang layat ari tu terima campur nah ada mazabaren bi akhri kanu sajana wa janjing sengkeran majrun sengker aya satan tutup anu dicegah bikan kan sateron naon itilatuhuma narima campurna itu bahrain wari Allah taala tidak tolakon ngadam ladimna jinna sibasan kana manusia gitu. Maka kenapa Al-Quran itu sumber sakabeh ilmunya termasuk ilmu sains, ilmu teknologi, ilmu masalah kedokteran aya di dieu termasuk ayat ieu gitu. Di urang teh lain lain sebagian orang nu punya paham bahwa teori evolusi sanes. Tetap awalna ti mana tina baheula Nabi Adam gitu ka dieu nama perjalanan nyarahim cimani teh gitu. Minamai tina cimani insan ke manusia banyak jadikan Allah kaitu insan nasaban kanu ngabogaan turunan dasam keturunan wasahron jeung ngabogaan mertua dasam kapan mertua biata jawajakan takawin itu insan dakaron kana eta laki bukti insan untan ta cewek tolaban kana nyupri tanah suli kana siri turunan siri boga anak-anakan wa kana jeung bukti sareng panjenengan eta kuna kawasa alama kana pagasa ngarsakeun itu Rob waya buduna jeung pada ibadah kupar kabeh kupir min dusan Allah makan melampung nuntut mere manfaat itu maka kupar bina ibadah mah wadu jeung teu ngabadaratkeun maka kupar betekan ningakeunana itu ibadah wari mata sembarang patung wa kana jeung bukti saka pruja maka bika kangeran kafir eta dhahiran nulungan muinan nulungan setan-setan bitu anti kalawan taat ka setan wa marsana kajeng tengutus kana agung kanjen Muhammad musan angin ngabu maju surga wa nadiran jeung seunan moho penisinan neraka kul ngucap anjeun Muhammad masalukum teu minta kaula ka anjeun kabeh alaikana tabligh ala tabligh mah teu sangana ping parausi nusu kaula bikan ma min ajin tina buruhan ilaman angin jalma sanu karep mana taida kana tanyieun man la rabbi man sabilan kana jalan bin pakima kana bukan perkara gitu bin pakimal kan ngaimpakeun hartana man bimadadina karon Allah taala pala amnuh maka teu nyegah kaula ka man min dalika tina itu infak pahamnya ieu hakikatna ayat didamel ditujukeun ka Kanjeng Rasul ku kata-kataku tapi hampir lain hampir deh seluruh ayatnya salagi teu ayat dalil mukhassis ba itu ka Kanjeng Rasul maka itu berlaku pula ka umatna bade ka urang gitu jadi mun nisbat ka urang mah jadi menang itu di ka urangkeun dari khususiat ieu mah gitu jadi yen urang nganepikeun agama teh orang sama sekali teu minta buruhan jeung teu meunang minta buruhan kecuali aya seseorang nu wungkul hayang ngadamel perjalanan karidhoan Allah ku cara nganampakeun hartana dipasikeun ka urang nu pakait jeung urang geus tablighan agama ulah ditolak eta mah makruh ditolakna ge nya sabab naon konsepna ihsan bi ihsan bahkan bisa kasuh takabur lamun ditolak teh gitu sanjan urang mampu ge karunya kan itu hayang kaalusan gitu
ngan lamun orang dipakai tujuan mah dakwah tabligan agama ba urang diburuhan oh goreng kacida walaupun ari sebetulnya mah haramah henteu gitu sebetulnya kan adab kurang gitu kecuali lamun fardu ain haram teh mah gitu mode mana jelema teu kokro datang ka urang mang santri manawi abi teu terang masalah head gitu oh dia nu nerangkeun diwati urang anu apa eta mah dosa mun teu diterangkeun atau hayang nerangkeun tapi urang minta buru heula haram teh gitu ai kitu mah makom lil barokah mah muludan rajaban mah makom ditabaruk lobana mah teu haram gitu nah, cuman secara adab goreng lah gitu wa tawakkal jeung tatagenan anjeunna lal hayy kana zat nu hirup alladzi data mutun teu mautul ladzi wasabi jeung sok nasbeh anjeun mutalabisan bari tumandang bihamdikan mujina ka alladzi ai kun ngutus ngucap anjeun subhanallah wa alhamdulillah kana lepas subhanallah walhamdulillah wa kapa jeung cukup sabi Allah binwadikan pirang siksa pirang pirang dosa pirang abdina Allah khabiran dina lawas badana liman uningana ta'ala kok cuman punten ta'aluku bi aitu ma'ataruk lawat bi eta bidunubi kana bi dudumbi gitu tadi dipayun bidunubi ibadihi eta wa di Allah ta'ala tidak tolakuna baladi itu ada dengan zakat wa majeng maluk baina uma gitu antara itu sama jeung adi bisa ayamin dina genep pirang-pirang bae min ayamin dunya tina pirang-pirang pena dunya aya pikodriha da heula baheula mah can aya poe can aya naon can aya waktu tegasna di pikodriha tegasna dina kira-kirana itu ayam lain sakakuan eta lam yakun teu bukti eta sama dina nalika itu khalqu gitu naon samsun panon poe sehingga beurang beuting walau sajeng lamun ngarapkeun Allah la khalaqahunna maka bisa ngadamel Allah kan sama jeung adi pilum hatin dina sakolepat ala udul alipina anu tina lumah eta litami khalqi karena ngawurukan makhlukna Allah athabuta kana rintih tak ada dalil geus tetep wah bener Allah ngadamel bumi jeung langit teh genep dinten gitu kira-kira genep dinten maksudna harita macan aya poe kan gitu tak ulah dipaham bahwa Allah teu mampuheun secara sakolepat ieu teh naon sebagai taklim ngawurukan orang sebagai makhluk Allah naon sagala ge kudu rintih kudu hayang terlibat kana proses ulah hayang hasilna bae rata-rata santri teh gitu ngaji hayang bisa proses nambung teu adil teh ngaranna tepati boga otak gitu anu boga otak pasti sadar gitu hasil itu adalah dalam rangka saatosna aya proses gitu tah nu jadi permasalahan ada orang teh kedah nu proses teh nu mana tah ningali adat istiadat sunatullah nu terjadi contoh mode gila urang tileutik gitu nepi ka ayeuna geus gede gitu selalu ningali gitu bahwa nu boga ilmu teh adalah seorang kiai pamate di urang mah ajengan gitu database-na ajengan tiba heula nepi ka ayeuna rata-rata nu masantren gitu tur masantrenna lah talulu zaman rata-rata mah tah urang teh mun hayang jadi kiai hayang jadi kiai malah kasompra teh gitu hayang neruskeun dakwah Kanjeng Rasul hayang asup kana uang lingkup para penyambung lidah Kanjeng Rasul berarti nya kudu masantren da lebih jero deui tingali sejarah-sejarah para mantena guru-guru kumaha keur masa tuturkeun nang ka mantena itulah trekna gitu lamun urang hayang kadinya mun urang hayang jadi bangsat tingali bangsat sanu lamun dina bade akaskeun dibalikeun gitu sa bangsat nu paling jedug paling jago si anu guruan berarti kitu tah jadi bangsat teh pilihan mah kumaha deui urang kan urang boga otak gitu cuma nu gelo kan lamun rek nurutan kanu teu bener gitu sumastawa masa mikir salo arsikan aras wa ada satu berguna bahasa meta sarul mulki gitu ranjangna karatuan sopakna karatuan ar-rahmanu gitu tegasna pangeran eta anu masan di surah dia mah panjang kan masa nikmat agung di dunia dina herat itu badalun aila badroman eta bada min damir istiwa tina damir istiwa istiwaan tegasna ajeg nangtung yaliku nu pantes istiwa bika Allah dan ajeg nangtung mode bahasa ajeg nangtung urang jeung makhluk ke makhluk sanes
Nah maka sebagai antisipasina ulah dimaknaan istiwa nangtung ajeg muah, karena kena bisa aya paham bahwa Allah itu nangtung di aras ngan ini secara bahasa gitu. Istiwa teh emang ajeg nangtung tapi yaliku bihi gitu. Nangtung pantas kalau model kieu lah biadillah, sapali ulama menang biad itu dimaknaan leungeun Allah, ngan leungeun nu layak ka Allah, lain leungeun nu aya di makhluk sehingga mah bisa dibayang gitu. Lamun boga tekad Allah boga leungeun wadai leungeunna makhluk atuh kupur itikon gitu mah gitu. Tapi leuwih selamat mah biadillah itu ditafsiran biadillahi ay biqad rillahi taala, kalawan kekasan Allah taala mode dieu gitu. Leuwih selamat mah nu tadi logatna teh gitu. Sumastawa maka sami kersa Allah atau ngawasaan Allah arasih anas. Karena lamun istiwa ya, di mana an ajeg nangtung berarti bisa dipaham Allah teh ajeg nangtung ajeng leng di aras. Made Wahabi pahamna gitu. Kupur itiko curang. Naon sabna teu arti secara tauhid mah kieu nih surahananya. Lamun dikira-kirakeun Allah di aras atau di langit upama ya mah. Made paham mereka gitu. Maka bakal nganapikeun karena sifat nu aya di Allah. Naon buktosna kieu? Kan Allah itu adalah zatnya. Allah itu bukan sifat. Nah, cirina Allah zat adalah Allah kasifatan sifat mani, sifat wujudi. Lamun dikira-kirakan Allah sifat mah mungkin sifat kasifatan dan nusok kasifatan mana ketepan sifat madat. Logikanya boleh gila. Takramik nih atas sajadah ini zat sajadah. Dan sajadah kasifatan mau dina warna hijau. Ya, sifat kan hijau teh. Mun dipelebah cicing-cicing, mun pelebah kieu berarti keur taharuk sifat tah. Sifat ieu ngancik dina zat sajadah. Kartos teu. Tah Allah ge kitu, Allah itu zat, cirina Allah zat, Allah kasifatan. Lu sifat wujud di mana sifatna? Qudrat, iradat dan seterusnya. Lamun dikira-kirakan Allah sifat, Allah mah kesifatan sifat wujudi. Katosnya, nah, enak kembalikan itu. Lamun dikira-kirakan Allah nempat dina zat, berarti Allah bukan zat. Contoh zat nanti adalah langit, ya, zatna aras. Berarti Allah bukan zat, sifat. Nah sama nu cicing dina zat, nah berarti tadi adalah sifat. Katos nah ini zat nih, zat sajadah. Nu cicing dina zat sajadah naon? Hijau, kemudian warna, mun bentuk segi panjang. Tan nu cicing dina zat itu bukan zat, sifat. Sifat mana warna hijau cicing dina zat sajadah. Sifat bentuk segi empat cicing dina zat sajadah. Andai dikira-kirakeun ya mah Allah teh cicing dina zat langit. Berarti Allah teh sifat dong dan nusok cicing dina zat adalah sifat pada surah Nabi. Tah sarajeng. Nah andai dikira-kirakeun Allah sifat, Allah moal ya kasifatan sifat mani da Allah nage sifat dan nusok kasifatan mah adalah zat. Lamun Allah teu kasifatan mani ka henteu kudu dat alam moal aya. Balikeun alam geus pasti aya, berarti Allah pasti kasifatan mani. Allah kasifatan mani berarti Allah teh bukan sifat adalah dat. Allah dat mah mungkin dat butuh kana dat. Mun dat sajen pikeun cicingna dat mah mungkin gitu. Ah, jeung deui aya leuwih kabahayaan ketika di surah lebih panjang bahasa nu tadi ini contoh istiwa itu di mana Allah anjengleng di aras. Ada pertanyaan, anjengleng di arasna naon? Upama jawabannya adalah diuk. Ada awham lagi di pikiran orang. Ketika bicara Allah diuk, berarti Allah punya bool dong. Maka awham kacau gitu. Lamun Allah boga bool berarti Allah bisa meguk dong. Allah bisa busiat, wah dan seterusnya. Kacau bukan nama. Jadi pikiran itu bukan liar gitu. Atau lamun ayat jawabannya Allah tenang tuh. Oh boga sampean dong. Memboga sampean mungkin saja Allah roromeheun. Wah kacau bukan apa. Maka tos we istiwa di sini lebih aman di mana ngawasaan gitu. Lain di mana ajeg nangtung secara mana asa gitu. Pas mangkananya anjeun ayo insan manusia bihi kalawan nyebut rahman berapa biron kana berita yubiruka anu mere beja itu rob ka anjeun bisipati kan sifat rob. Widakila jeung di mana diucapkeun lahum ka kubar Mekah dikumpah di Mekah non uzuman uzud kudu sujud aranjeun kabeh rumani ka pangeran kul mau cekur kabeh wa ma rahmanujun naon ari eta rahman anas juduna kudu sujud kaula lima kana barata muruna nu marentah anjeun ka bisa deh bipokonya wantana dia bereta muruna bisa yang muruna gitu wal amiru jeung aya nu marentah eta Muhammadun Muhammad gitu.
wala na'rifu jeung teu kenal kaula ka itu Rahman gitu. La moal mau ibadah gitu. Maksudna macek maranehna gitu. Wajadahum jeung naman kakubar hada qaulu ya ucapan nu kakubar nupureun kana kabur iman-iman. Iman itu iman. Qala ngudatara tabaraka ma agung nama agung saha alladzi zat jalan ngajadikeun ladzi bisa mangit burujan kana tempat berjalan isna asyara anu 12 ahamli wa nusuru jeung tur wa zauja jeung zauja ngaran wasidun sirton wa asan ansad wa asan balansan bala wa mijan bijan aqrab aqrab wal qausa jeung qaus wa jadinya ji wa dalu dalwa wa hudun hud wa hiya jeung ari itu buruj eta manazilul kawakibi pirang-pirang tempat cicingna pirang bintang asaben 7 asayarati tegasna bintang saro almiri jeung miri walu jeung etep kana miri alhamdulillah hamal wa aqrab aqrab ajrul jahra wala jeung etep kana jahra athura ithura mijang bijan wa atarid jeung atarid walu jeung etep kana atarid azauza izauza wa sambalah wa kumru jeung bulan walu jeung etep kana qamar asna sirton wa samsu jeung panawi wala jeung etep kana samsu asauda musari jeung musari walu jeung etep musari al qausu qaus wal hutu jahlun jahlun lawan jahlun ala jadi wa dalun jalu wajala jeung ngajadikeun Allah taala di biadina sama aidon deui sirojan kana damar wa risorte ta sansu panon poe wa qamaron jeung kana bulan muniron anu nyaangan wa pikiratin jeung eta dina jikirat mah surujan aya surujan bijami ae niratin tegasna pirang-pirang nu nyaangan wa khusud jeung ditangtukeun al aqmar bulan min hatina sasib bidigan jadi kana inna ibadatin kana wana kautamaan wa jeung Allah taala tidak cenah dipikiran penting mana berang ilfatan kana gilir ganti ya libutna gantian nan kulun samji min huma tina jeung nahar al kharam saja san perman iman ka jamaah rodan ngarepkeun man ayat kana lima pitutur itu man bitajiwa tadi kama teman-teman makan perkara fatahu nunggus perut itu si jalma